Dah. Dah. Duh. Punten guys. Cut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh naon euy? Maraneh apal teh? Apal naon? Di sakola teh ngadakeun lomba pramuka. Maraneh moal moal? Teuing euy. Ari maneh rek milu moal? Heeh. Matakna urang ngajakan teh meh maraneh miluan. Oh, nya atuh urang milu. Atuh ya. Heuh, nya atuh maneh miluan moal pan? Hayu, hayu urang miluan. Tah, kitu atuh ah. Ayo ah. Hayu. Atuh. Daftar guys. Tuh, capek langsung. Eh, di, eta di jero ya naon? Hah? Eta meureun daftar lomba teh anu pramuka. Oh, iya. Ayo atuh urang daftar. Ayo atuh urang pasti daftar kalau ayo. Cewek pada sama. Oh, barudak, barudak. Eh, eta. Oh iya. Keur naon di dieu? Iya, duaan teh neangan panda ieu rek daftar moal. Daftar naon euy? Kepramukaan teh ya. Kepramukaan. Oh, lomba. Oh, iya, hayu atuh urang daftar ya. Ayo. Ayo. Tuh, di ditu tingali. Ayo, urang daftar di dieu. Assalamualaikum. Si eta sih mah oge. Nya mangga kita selanjutnya mangga ka payun. Oke, siap, Bu. Eta, itu. Ya, ya bisi we juara engke amin nya. Amin. Bang. Ayo, ayo, ayo. Arurang bade calik. Ih, yeuh. Kunaon nya? Asa arurang teh atos punten nya. Salah, boga salah. Ada tuh boga salah. Kurang yang calik heuh nya di dinya. Ayo lah. Calik lah. Lieur pikiran. Saling malah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ibu sehat? Ibu kumaha damang, Bu? Ieu teh pendaftarannya di dieu nya. Alhamdulillah. Ibu bade Bade daftar Ibu. Bade daftar. Iya, lomba pramuka teh ya. Miluannya. Ya, mun miluan. Tulis di. Nah, makan tulis. Tulis tulis. Sawe barudak. Kania. Ah. Bismillah juara. Amin. Hatur nuhun anu tos dongkap dinten ayeuna. Engke kapayunna kudu sportif nya, ulah curang, tetap semangat. Atuh urang tutup acara pendaftaran ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, ayo. Astagfirullah. Eh, mending kamana wae? Rek kamarana ieu dua? Mau ke kantin? Kantin, ayo, yuk. Eh balik sekolah, urang latihan. Latihan apa? Eta latihan lomba pramuka. Tapi balik sekolah. Oh, ayo tuh, makanya. Iya tuh. Bohong lagi. Balik sekolah kan? Balik sekolah. Balik sekolah kan jam 3. Berarti abis jam 3. Nya, oke atuh. Balik sekolah, oke. Ayeuna ayo urang kantin heula. Ayo. Urang makan-makan heula, lapar. Urang boga deke yang ngancurkeun si eta nu botak. Maksudna? Heuh, urang boga kenalan ngaranna teh si Jongrang jeung si Guriang. Terus eta teh saha? Daking urang yang ngabantuan urang jeung nganter. Aduh, nganter. Eta ngancurkeun si eta munding. Da aing teh gila pisan ka si eta teh. Ulah sih urang oge. Ya geus atuh urang ge da boga niatan jang ngancurkeun eta kelompok, kumaha nya carana? Oh, matak urang ngageroan si Jonggrang jeung si Guriang eta teh jang ngabantuan arurang ngancurkeun si eta munding. Urang setuju sih. Setuju? Setuju. Setuju tuh maneh? Setuju atuh. Oh, kudu setuju heuh. Geus we kumaha carana urang ayeuna kudu ka imahna. Ka imahna nya. Heeh, hayu. Balik sakolanya. Balik sakola wae. Besok mangga diopi lah yuk. Lah tuh jajan heula cing. Nya mangga sok. Ieu ka dieu, aduh loncat. Tah, si ieu bisaan maneh mah. Aduh, anjing aing. Teuing, hayu update heula foto heula deh. Guys, ah hayu. Ieu. Ih, ada Zahra lupa. Ih, ada Zahranya lupa lupa. Udah we. Kalau tuh udah nih, capek ya. Eta imahna di hareup. Nih jauh sih. Eta de, aduh di hareup piraku. Bara kilo deui. Moal aing ge sakilo-kilo acan sakola bae pisan kieu. Jalan teh geus barecek kieu. Ih. Becek mah piraning cai. Apa kieu mah moal ka dieu nya dieu? Geus lah mendingan ngisapkeun we di Geus hayu turutan urang hayu. Geus hayu turutan ka urang mah itu imahna di hareup hayu hayu hayu. Tah. Grang, Grang, Adang. Hah? Saha tadi nu ngetok? Eta tadi saha nu ngetok buka heula. Hah? Itu tadi saha nu ngetok? Teuing saha? Buka tadi tuh. Kumaha aing tunduh. Tunduh eh mana Kumaha sih? Itu sweet coklat itu juga tuh. Tuh aing menangis maneh. Sia mah ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon teu ka dieu? Iya urang mah baturan rek curhat ka dieu lah. Ih, Ya, perkenalkan heula, perkenalkan heula sok. Abdi Haji Rini. Nu ieu saha ngaranna? Abdi teh jaman Rini. Terus bade naon ka dieu? Ka dieu urang ngadieu heula atuh ngadieu heula. Calik heula, calik heula. Nah, calik teh teu kudu di karpet da maraneh mah teu kudu di karpet. Nah, atuh. Jadi kieu bro. Kemarin teh nyieun cai jalan urang ge haus. Engke deui we cerita heula. Sok carita heula we carita kumaha. Jadi kieu. Aing teh geuleuh ka jelema ngaran si Munding. Goreng kan ngaranna si Munding. Nah, si apa? Heueuh da urang dibere nyaho ku maneh pas basa eta. Oh, aing poho. Jadi kieu. Aing teh geuleuh ka si eta Munding, aing rek minta bantuan ka maraneh. Kan pisan kan maraneh dulu dulu geus duduluran jeung aing si Munding. Naon ieu? Ieu ngabantuan nyilakakeun eta si Munding. Jadi kieu nyi arurang teh bade sakola arurang teh bade ngayakeun lomba. Nah, arurang teh kan geuleuh pisan lah nya ka kelompokna si Munding teh. Tah, niatan teh rek ngancurkeun pas neang naon ngaranna teh eta teh? Eta pas lombana berlangsung tuh urang pokona nyilakakeun lah kumaha carana mah. Saking geuleuhna kitu nya. Ieu carana mah kumaha we kan aing apal maneh boga ilmu teh. Nya, terus? Heueuh rek minta tulung ka maneh, carana teh kumaha nya kira-kira euy. Oh, aing apal. Kumaha? Gur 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 eta pang nyopot. Nyopot naon? Nu eta we. Oh, abi apel. Nya nya ka urang nyopot. Ieu lain. Nya. Kan. Maneh tong ngaremehkeun ieu bendanya. Punten nyi. Remeh si teh goblok. Punten nyi, emang ieu teh naon? Benda sakti. Oh, benda sakti. Tara ningalinya. Karek apa bentukanna kitu? Kalau kitu nya. Geus tong ditingali deui. Nah, aku naon nyi? Ih, sombong gitu. Sombong. Ya tuluy. Jarang nya. Siap, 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 siap. Bantuan deui. Ala-ala heula atuh. Nya atuh kalau ieu heula. Mantra hideung make bismillah geuningan ya. Oh. Ulah gandeng engke. gagal ieu na. Oh nyanyi tong punten. Ya dan nembe apa lah tuh mantra mantra hideung make bismillah. Nya. Arurang keur ngaramal ieu. Ayo bantuan. Ayo. Wah, astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Ulah ulin-ulin kanu ieu mah. Tong Geus nya di dicekelan. Cicing. Cicingnya cekelan ya. Teraskeun nyi. Teraskeun. Astagfirullahaladzim. Gitu. Ya Allah. Ieu mantra sakti di kieu-kieu. Tos. Saha we ngaranna? Munding. Kania. Jeung Kania. Kania. Jeung si Panda. Panda. Wah, wah, wah. Heboh, bro. Geus. Marane tahu jadi we nya. Siap nih. Siap. Oke. Jadi ayeuna atos nya kieu wae. Arurang moal dibere tuang. Terus jauh-jauh, jauh ngalewatan hutan. Aing mah saleuheun ieu mimiti asup minta cai hungkul sia minta dahareun. Nya kan lapar, ka dieu teh butuh tanaga euy. Maraneh di dieu, maraneh di dieu aya warung nu deket, maraneh ka ditu makan-makan. Dibayarkeun ku abdi. Gitu. Ah, jiga nu gaduh acis wae. Ah, jiga nu boga duit wae. Heeh nyi. Lalapar di dieu teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, barudak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing sadayana. Enjing. Nah, barudak ayeuna urang bade ngalaksanakeun lomba pramuka ieu. Nah, ke tiap-tiap tim dibere hiji buku petunjuk keur neangan si jimat eta. Jimat. Oh. Nah. Oke. Tangke dibere nyaho tempatna di mana, terus saacan dibere nyaho ke bakal aya jebakan-jebakan atau teka-teki. Oh, gitu. Gitu. Anu ngamenangkeun eta jimat bakalan jadi pamenangna, mendapat penghargaan. Pokokna cing sumanget ulah aya nu curang, pokokna mah kudu sportif. Selamat ngalaksanakeun lombanya barudak, hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayeuna urang kawitan nu kahiji nyaeta lomba baris berbaris. Tah, carana sok ayeuna nu mimiti nyaeta regu maung. Sok dipersilahkeun. Luruskeun. Lurus. Hormat gerak. Tegak gerak. Jalan di tempat gerak. Ieu lengan benerkeun. Henti. Gerak. Hadap kanan. Gerak. 1, 2, 3. Hadap kiri. Gerak. 1, 2, 3. Balik kanan. Gerak. 1, 2, 3. Hadap kiri. Gerak. 1, 2, 3. Balik kanan. Gerak. 1, 2, 3. Luruskeun. Lurus. Hormat gerak. Tegak gerak. Jalan di tempat gerak. 2. Kiri, kiri, kiri kanan kiri, kiri, Suarana kiri, mana? Kiri kanan kiri, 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 kiri kanan kiri. Kiri gerak. Hadap kanan gerak. 1, 2, 1. Hadap kiri, gerak. 1 2 1. Balik kanan, gerak. 1 2 1. Balik kanan, gerak. Nya barudak ayeuna ka lomba nu kadua nyaeta seleksi alam. Neangan jimat nu disembunyikeun di alam-alam ieu. Kudu sportif mainannya barudak. Nya nya mangga. Baik. Kan jadi ieu teh kumaha? Heuh, kumaha ieu teh? Orang mah santuy. Tingali si Munding mah rariweuh. Suwe orang mah mun si Munding sebenang dicokot ke orang mah gampil. Heuh, nya Mumpung keur hujan kieu gitu kadang geus arurang mah santuy. Santuy, hirup mah kudu santuy. Diuk bari ya. Bari ngopi. Ayo ah tuh ayo urang eta we. Oh, ayo ah nyantai Investigasi si Munding. Ayolah. Ayo ah, yuk. Tahan, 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 tahan. Jadi teh kumaha ya strategina? Heeh, ayeuna mah urang kudu strategi heula. Nah. Ya urang geus mau kertas ieu. Eh, Sok urang buru. nanya heula ieu lombana lomba naon nu kadua? Kita lintas alam. Eh, mana nih? Kan tadi Nyari teka-teki kudu dapatkan jimat. Jimat, si jimat Menangkeun. layang kado emas. Eta jimat teh kudu urang beunangkeun. Lamun urang hayang menang. Nah, ayeuna urang nyusun strategi we nya kieu strategina. Jadi tadi teh cek pembina teh si jimat teh disumputkeun dina hiji tempat, tapi urang teh tadi bere nyaho eta tempatna teh di mana pan. Heeh. Ayeuna urang kudu nyusun strategi tadi Nah. tuh nurutkeun aku teka-teki anu di urang terus di dia ibu. Ah, sok. Mama, mama, sok. Ya we urang jieun jalana. Kan urang teh di dieu nya, ya urang tiluan di dieu. Heeh. Ya. Terus gitu ka mana deui urang Nah. teh? Urang ngilukeun denah ieu na we kieu tah kan si lintasanna kieu muter. Unya Heeh. kieu ka dieu, berarti ka dieu kitu. Oke urang. Ayo lurus we ka dieu teh bisa. Nya kan ieu engke mun misalkan orang ka dieu ke urang tak apa. Bisa Jimat di eta di dieu nya. mana? Heeh. Terus Ya ku urang cobaan heula engke KB. Aslina cobaan KB. Sok Ya, atuh. KB we da misal da soalna ieu garede tempatna jauh. Mun misalkan orang ka dieu bisi jimatna di dieu kumaha? Nya tuh hayu. Aduh. Berarti Terlalu nya geus kitu we nya ayeuna Ya. mah hayu urang kudu semangat. semangat. Sportif. Nya, Tong curang. tong curang. Siap. Siapa tuh? Woi, Wah. Wah. sportif. Sportif. Hayu ayeuna urang mangkat hayu. Hayu. Urang ka dieu yeuh. Wah, juta gentar. Tungguan atuh, urang ka dieu. Nya, hayu urang ayeuna ka ditu heula tuh. Eta teh berarti di dinya. Ari maneh kumaha? Hayu. Tuh tuh. Hayu urang atuh. Itu si Munding lain. Mana? Itu tinggal ka hareup. Oh, bener. Oh, eta nu di Ini goreng gitu teh jauh nya. Botak. Hareup oge goreng si Munding mah. Tong borot itu kan ka hareup ge goreng patung. Wah, di hayu. Ayo urang tempoh sugan si eta geus menang jimatna. Heeh, urang. Ah, tapi dah aing hoream ih mun buru-buru teuing teh. Heuh, santuy ya. Geus lah lempang geus aya geus aya naon? Geus aya naon? Hah? Geus aya naon? Wah, aya si Si Guriang, Guriang, oh Guriang, oh Guriang. Ya ya teh. Nyantuy engke cokot jimat. Heeh, coba jimat. Geus lah. Geus lah urang mah santuy. Rek nyantuy di dieu wae. Di dieu we, di mana deui? Tinggali atau geus aya si Guriang nya. Oh, kurang. Alhamdulillah. Halo. Halo. Aya naraon deui maraneh ka dieu? Heeh, panan basa eta geus ngomong. Heueuh nya urang teh geus boga jimat teh kan. Heeh. Tah, jimat eta teh arurang teh aya naraon deui maraneh ka dieu. Pan basa eta geus ngomong, kira mau poho. Kumaha sih? Nya ayeuna kan arurang teh geus nyieun mantra ye keur si saha sih ngaranna teh? Munding. Si Munding. Nah, engke panggihan we si eta ke arurang atau enggak arurang manggihan si eta maraneh harus apal si eta di mana jadi arurang bisa ketemu si eta gitu. Oh, engke kurang di WA nya. Terus si mantra eta teh jang ngajieun si eta teh pingsan engke. Nah, engke maraneh langsung ngambil jimatna si eta. Terus engke si Munding geus pingsan ku arurang di naon? Ya Geus we cicingkeun, maraneh nyokot jimat Jahat pisan. Oh, bae da urang mah emang jahat. Ai peta pingsanna sabaraha lila? Sejam. Kudu jahat maraneh. Awan saja. Bager Siap lah Nyi, kudu jahatnya arurang kudu. Pingsanna ngan sejam, jadi maraneh kudu langsung indit meh teu kanyahoan si Munding eta mun maraneh nyokot jimat eta. Nya betul. Oke, Nya. Nya atuh hatur nuhun pisan Nyi. Kayaknya di kabarannya. Oh, doakeun arurang Nyi mudah-mudahan Menang lah. Reguna maung teh menang gitu. Meong. Nggak jadi maung, maung reguna si eta nya Munding. Nya mau meong salah deh kan. Aduh, lupa. Geus kitu wae. Yuk lanjutkeun we nya. Ayo. Nya. Sok. Nuhun ya Nyi. Punten Nyi, saling semutin. Nya gitu gitu. Kamar deui. Tadinya Kalem guys. Nya kadinya kumaha? Kumaha Kalem. kumaha? Iya kan tempat terakhir di dinya ieu teh. Terakhir. Oh, semoga nya, semoga Kadang nya. kudu teliti nangan di dieu Siap, soalna siap. Suku terantingnya Ayo, eueuh teh tadi. Di tadinya nih ieu teh Sampai tadi tuh tadi. tadi. Tapi mulai liurnya dipikir-pikir saeutik. Jangan jimat hungkulnya harus kieu. Heeh. Ya we. Sok atuh, yuk. Nya ayo atuh. Ya bismillah. Kemana yuk? Yuk ah, yuk. Di sekitar dia ieu mah. Sok urang kudu teliti ya nya. Tadinya. Aduh, ayo Munding kunaon? Ayo Munding. Kunaon? Kunaon? Nyeri unggul saeutik. Teh teu nanaon ayo. Satu ayo lanjut yuk. Eh, pan naon itu? Eh, naon ieu teh? Ieu si gue jimatna. Cokot, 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 cokot. Itu sugan. Allahu Akbar. Eh, eta cokot, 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 cokot. Eta cokot, eta, eta, eta nu didinya eta. Tah. Gambar Garuda ieu. Ayo lah. Ayo orang balik ya namanya. Alhamdulillah ya Allah, akhirnya akhirnya perjuangan urang teh nya tuh sia-sia. Nya. Iya, udah tangan kita tadi. Ya Allah, sekecil Ramuan ieu teh ramuan. Nah, akhirnya orang bisa jadi pemenang. Alhamdulillah. Eh, iya iya. Wah. Tuh, tinggal cek aing paringsan. Mana? Itu tinggal paringsan. Ini urang cokot kaburu sajamna leungit. Oh, iya eta. Ah, siap paringsannya. Ah, mantrana gimana? Bisa udang. Oh, mantrana kuat, mantrana kuat. Oh, mantrana. Cigana ti si Mundingna. Cik buka. Nah, cek aing oge ieu jimatna. Aya panggil teu, panggil teu. Nah, Oh, eta jimatna. ieu Meuni jimatna teh leutik. ieu, Meuni leutik. Ayo. Mana orang tinggal di sini? Berapa ya sih Eh, goreng. Ayo ah, ayo kaburu kaburu hudang. Kabur, kabur. Nah, hayu teh. Sarare kieu. Hania, Hania hudang. Hania. Hania hudang, munding. Munding hudang. Ai urang nah aya di dieu. Pusing. Eh, mana jimat? Jimat mana? Ari ieu teh kan keur lomba, nah kalah sare. Eh, heueuh, jimat mana? Ya Allah, ieu mah geus hese-hese ti tadi kukulilingan sapoe. Hah, kita kalah tuh. Nah, urang bisa kieu. Da apa kan tadi? Nah, urang kalah sare. Teuing jimatna aneh nyekel jimat jual sare aduh. Iya tuh. Cik jimat ka mana euy? Geus aya nama, urang balik heula we ka camp. Ngomong ka pembina, urang teh Sejujurna. Geus meunangkeun eta jimat tadi, tapi urang jual pisan. Ieu mah jigana aya nu ngajaga. Heeh, ya mah hayu. Teu bisa Urang kieu mah urang mah. curiga ieu mah. Ayo urang kontrol dulu. Bisa ieu mah teu bisa. Ieu. Ayo. Mana bisa? Eta bawa eta. Eta bawa. Balieur yang teu leumpang teh aduh jauh deh Pisan euy, di mana itu base camp teh? Aduh, aduh ya Allah. Ayo guruna urang ngontrol mana? Ayeuna geus waktuna arurang mere mantra ka si eta. Ih. Kadieu. Mana jimatna geus beunang? Iya, Bu. Mana atuh Bu kelompok arurang mah da edan nya. Nya. Mana ningali? Nah, iya Bu. Bener kan Bu eta? Iya jimatna Ibu. Nah, Bener bener bener. Ih, kumaha Bu? Heula jagoan heula kelompok anu lain. Yuh. Ya deui. Si Munding mah dalila nya arurang mah euy jagoan. Oh, ih. Ayo atuh Bu. Lelet. Tuh tuh nu lain tuh dah. Bu, aduh iya pusing Kunaon, kunaon, kunaon. Kela atuh lalaunan urang ge lieur komo mau bebawaan. Oh, meni lebaynya. Ih, Lemah anak pramuka lemah. Teh teh aya naon ieu teh. Awas kieu. Ini nya tingali abi mah mawa babawaeun seueur. Atos menerangkan eta jimat. Terus Sok. Tapi tiba-tiba pas urang geus berangkat eta jimat teh, Pret ah. Jol pingsan. Pingsan. Alasan, emang alasan. Aduh, aduh, kita mah enggak bohong-bohongannya. Ibu Alasan. Ibu. Bener sok ibu tanya sok. Tiba-tiba ngedeprak di bawah ibu tanya. Kira aku jangan ngadeprak ah. Eh bukti sok Bu. Iya kan? Jimat ieu menang di dieu. Ayeuna ibu dek naros. Ieu menang di mana? Di jalan. Nya di mana di belah mana? Marane menang ieu. Sok di mana? Iya kan punya. Terus abi teh ya jeung barudak ieu teh ngamantra-mantra tim nasi munding. Tapi nah Alah. Teu, Bu, teu. Oh, urang urang urang. Oh, henteu ieu ngabohong. Sok tanya ka urang sok. Geus nya naon geus Kela ieu heula sesina sok ibu bilih nanya deui mah sok we. Berarti ayeuna mah kanyahoan. Kelompok Nya si henteu Bu teh buktina mana? geus kan buktina tadi si ieu ngomong. Repeh heula, repeh heula, dengekeun heula si ibu, repeh heula. Tah, ayeuna mah kan geus jelasnya si ieu anu tadi ngajelaskeun berarti ayeuna mah pemenangna ke regu pemenangna teh nya Eh, tapi kela Bu, ibu bener percaya ke kelompok ieu? Mau ditanya heula ya, abi mah bade ngabuktikeun heula we, bisi ibu teu percaya. Bisi ibu teu percaya. Arurang percaya mah Bu, aduh. Percayalah da ieu mah atuh tadi oge geus keceplosan berarti si ieu ngabohong kelompok ieu. Iya Bu, kelanya abi rek ngomong. Abi teh tadi manggihan eta teh Bu di tempatna handapeun batu. Betul tuh, Tah, Bu. ieu nu bener mana? Urang handapeun batu. Saha tadi geus ieu Batuna nu lonjong kan? Salah. Nu kotak, nu kotak nya Bu. Sok, abi nanya warna naon? Bohong, Warna naon batuna? Warna pink kan? Bodas, bodas. Eh siap pehul mana aya batu warna pink. Bodas kotak aya Geus siap oge salah. Urang tanyakeun ka si ibu. Bener Geus teu Bu? jelasnya ieu mah anu menang regu. Sia salah. Ya ibu nuhun. Selamat ya. Alhamdulillah ya Allah. Selamatnya. Atur nuhun ibu. Ini nyokolatannya nya sertifikat ini mah sadayana medalina we. Eh kan iya Bu. Ibu sepak bola. Alhamdulillah ya Allah. Selamatnya Ibu Acang Salim. Oke, lanjut jadi 15 miliar dolar. nasionalnya jadi lomba pramuka. Ah, ngawakilkeun sekolah ieu. Ya, Lomba pramuka nasional. Alhamdulillah. Oke. Semoga menangnya jadi nasional. Amin. Nuhun ya Ibu. Atur nuhunnya ka ieu pendukung abi anu tos ngadukung abi. Wah, pendukung pendukung. Bu tinggal Ibu. Ya dibere hukuman atuh Bu kuduna Bu kumaha ieu teh. Oh, gede tuh. Ayo, atosnya Bu ieu. Bola. Foto dulu. Dokumentasi dulu. Dokumentasi dulu, dokumentasi. Sepak Kita gini foto dulu, foto dulu. Gini dong, kita semua sakit wae video. Enggak. Tah geus ayeuna mah urang popotoan heula nya. Siap Bu. Asik euy. Ayo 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 ayo. Eta teh bunuh Ayo, kontennya ayo, anu kabehan eleh milu popotoan. bade ngiringan mah abi mah rendah. Saling lah tuh Ya tuh saling. tingali. Tuh, tingali si Munding mah dah. Nu aya ge nu Yang penting jujur, yang penting Ya, jujur. Makana maraneh teh kudu jujur, tong curang gitu. Maneh tong lembut teuing. Terus mantuan arurang ya teh kieu kieu oge. Udah, udah.